pamirgi kiwari bagian kegenep dina jujutan cerita Bagong Kajajaden. Sakumaha nu parantos di Bandungan dina Hancanu Katuna bagian anu kalima. Padaran Mang Dedi kabegat wanci dina mangsa medarkeun kaayaan alam pasosore. Di hiji patempatan khususna kana perlampahan Abah Oban anu fungsi ngalaman dibeberi ku Bagong tealnya. Bah Oban harita deuk muru kalembur Cilengsar. Kumaha atuh para pamirsa lajeng nai carita langkung poe mangga urang sami-sami Bandungan ku sadayana. Kaayaan alam pasosore di hiji patempatan. Ciang-ciang disarada nepikeun kareang. Mapaesan kaayaan alam khususna poron-poe anu harita geus tunggang gunung. Di jalan satapak numuru kalembur Cilengsar bre aya anu kelempang sorangan bari jeung nanggung asipan. Horeng si mana horeng Abah Oban. Ku ayana poron-poe geus tunggang gunung panasna geus ngurangan. Manuk recet disarada tongeret komo meuli beger patembalan jeung parabaturna. Awur jeung sora daun awi nu katebak ku angin pating krosa katebak ku angin gunung. Bah Oban ngadigleuk lempang nananggung asepan. Sabab deui tadi pabeberang meunang kareuwas, Bah Oban diudag-udag ku Bagong. Akhirna ngalampahan Abah Oban teh jog anjog deui ka warung Nabi Acuy. Kasampak teh meuli jempling ngan sora ciang-ciang we anu reang teh. Jikana bae geus teu aya nu jajan di warung Nabi Acuy. Ari Bi Acuy atoh nempo Bah Oban teh. Trojol muru bari jungpok harita Bi Acuy. Kumaha bejana cenah Abah nyaan aya Bagong aneh. Nya itu nya pisan. Sabab Abah mah ngabuktikeun sorangan teu nginjem panon, teu nginjem ceuli estuning asli teu nyoal sorangan nyai. Malahan mah yeuh cenah Abah barasuh. Ceuk Bah Oban berjeng tungkul. Anu memang calarana teh encan garing pisan. Sabab tadi eta calana kaki ihan dina mangsana di udag Bagong. Allah, na kunaon deui antu dugikeun ka baraseuh Abah? Apaan lompat diberi beduit? Abah luncat setekat tenaga nyai. Heuh, maksud teh hayang ngaluncatan sorokan, ngarah teu kabeureut ku eta Bagong. Nya, atuh. Telah dikudawat suku kada caranya gejebur Abah teh ragrag ka sorokan. Nya puguh meuniran cucut Abah teh matak ngarangsa nyai. Abah masa kieu kakolotan nya heueuh kakara ayeuna ngalaman di udag Bagong. Ceuk Abah Oban bregek diuk dina bangku panjang. Ngareureuhkeun capek di dinya. Kekek naha make diberi Bagong Abah? Apan Bagong teh dianukeun jeung anjing lain atawa Abah milu asup kana pageran? Itu si nyai nya teh. Puguh cek Abah oge Bagong aneh kieu geura dongeng na yeuh nyai yo. Ki sok atuh Abah dongengkeun. Heuh sok dengekeun. Barabat Abah Oban teh ngadongengkeun riwayat Bagong anu nobros gedeg atawa pager. Terus atuh harita ibur teu daek kabur teu daek diadukeun jeung anjing. Ari geus aya di luar eta Bagong ngudag ka Abah Oban. Da eta cenah pedah Bah Oban mamawa asupan monyong. Disangka Bah Oban teh cenah mawa hulu Bagong. Dah gitu dongengna teh nyai. Alah, kutan teh kitu meuli amit-amit. Geuning Abah mah tiasaan make jeung dipika asih ku begu. Dipika asih kumaha teh? Ayeuna naon teh si nyai mah ka mana we geus puguh disiksa Abah teh jeung tibatan dikitu-kitu mah mending keneh henteu we Abah mah soak meulikeun kawerki dut hitut bakat ku sieun. Nempikeun ka kituna atuh nuhun aya kitu lancingan baseuh teh atuh sanes teh gabrus ka sorokan nanging nyiihan anjeun pamintennya Abah. Heuh dedo. Ai nyai sok mana wae puguh ieu mah tigebrus. Sumohon mun. Aher tos tigebrus ka solokan atuh da eta baraseuh ka mana ari Jang Ahman jeung Muhdi Abah? Apan tadi teh sasarangan angkatna nah mulihna teh bet aing-aingan Abah? Puguh papencar di jalan nyai. Abah mangetan barudak mah ngulon ngaler. Heuh da milu moro Bagong. Kitu. Hawatos teuing atuh Abah mangga atuh kalebet. Bilih hanaang da cai mah seueur bilih palait cuang atuh mangga da
sangu mah ageng ngan teu aya rencangna. Ih, heueuh da abah teh lapar nyi yo. Bah Oban teu talangke. Da pugu asa ditonjok congcot, asa mobok manggih gorowong. Keur mah heueuh lapar aya nu nawaran dahar, atuh pugu we meulikeun kate serikna dirontok. Gancangna carita, sanggeus rengse dahar Abah Oban neueuh heula sakedeung. Melanyun udud bari jeung nyawang kajadian tadi. Tetela matak era jeung matak riwas, jeung matak baluas deui ongkoh. Lila kulila pok tumanya ka Acuy. Nyai, Aya naon Abah? aya nyai urang mana nu sia nyanya? Nah, bet nyaung-nyaung di dieu. Nu jauh ka ditu ka dieu, da sainget abah mah heueuh. Di bahar oge di dieu mah teu aya imah. Da tegajukut pangangonan kuda. Abdi mati Cilengsar Abah, di dieu mah atuh ngadon dagang we wungkul. Oh, di Cilengsar. Atuh wawu jeung Mang Satumnya. Kan tenan bae atuh Abah kenal mah da tatangga. Syukur ai kitu mah. Cik abah bejaan nyai. Beh mana imahna si Satum teh? Nya anger diurut baheula jeung deui kumaha kahirupanana ayeuna? Abah mah hayang nyaho nyai. Sabab abah ge bari dagang teh rek ka manehna hayang tepung. Ceuk Bah Oban terang-terangan ka Acuy. Yen deuk nepungan Mang Satum. Angger we teu kapungkur Abah nanging ayeuna mah tos beunghar. Sawahna sawaraha luwuk upluk aplak di mana-mana kebon buruh breh ulahna ngajajar ajalimana. Tanahna lega katarang-tarangna unggal usum ngabajongan atawa ngaborong lauk ka urang dayo. Nah geuning make wawu sareng Mang Satum Abah, ari Abah teh saha nu sarasna sareng ti mana kawit? Abah mah di Cilawu. Sobat baheula ka Mang Satum teh. Baheula sok babarengan dagang hawu ka Cikarang. Papisah-papisah teh sanggeus pada rarabi we. Kapaksa we pajauh da Abah menangkeun urang Cilawu. Ai Mang Satum mah menangkeun urang Cilengsar. Ari Abah di mana kawit atuh Abah teh nah sanes asli Cilawu? Abah mah di Lembang Bandung, peranakan Jepang. Utan teh urang Jepangnya. Nah geuningan bolotot peranakan Jepang teh ieu mah. Lain sok sipit ari urang Jepang mah Abah. Jeung deui da Abah mah hideung meunikeun kameded. Beda jeung urang Jepang. Ceuk Acuy ngomong kitu teh teu euleum-euleum. Ngomongna satengah moyok, nyebut bolotot jeung hideung meunikeun katanes. Nya teh. Ari moyok teh cara make kinten-kinten. Saha nu bolotot jeung hidung teh? Apan Abah mah sakieu bodasna. Mun bolotot mah si Acong tah bolotot eta. Nuhun sakitu bodasna teh nya Abah. Teu aya langkungna. Heuh nya kudu ngamaklum we atuh nyai. Heuh da Abah teh paranakan Jepang oge lain di nagara Nipong. Tapi di mana tuh Abah? Kieu teh. Bapak turunan Jemer, ai indung ti Pangandaran, jadi peranakan Jepang. Peranakan Jepang asli, kitu tah nyai. Sugan teh nyaan urang Jepang paingan bolotot jeung hidung. Jangkung badag deui jiga turunan Bangala. Dulu eta. Moyok teh meunikeun kabeh aku sorangan. Nya kawas kasapi make jeung nyebut turunan Bangala sagarupa kitu. Ulah kitu nya pamari eta Nah teh. Hampura tuh Abah. Adi baromos pulah banyo kasahasa oge sok heureuy punten sanes nyaan abdi teh heureuy banyo Abah. Jeung nyaon nyai biasana tukang warung mah memang kudu kitu. Lamun teu resep banyo jeung tara seuri ulah ngawarung maca kabur nu rek balanya. Nyai mah pinter bakal maju graheg bakal senang aya bakat kana beunghar. Syukur nyai syukur. Abah ngadoakeun euy. Nuhun atuh Abah. Sugan jeung sugan doakeun ku 40 jalma mah atuh sing kajadian. Da nya tuh hayang beunghar abdi teh Abah tapi encan kataekan anger we kieu jeung kieu. Udah cacaekan awe mah bisi ragrag. Itu si Abah sugan teh daria geuning kana heureuy wae losna teh. Hanas dihaminan Ceuk Acuy beureujeung nyerenge. Hatena mah ngarasa bunga. Oh nyai,
Gening geus burit itinya apa nalampahan abah teh jauh keneh. Primus abah madek ini teh yo. Hayang capi poe ieu keneh ka lembur Cilengsar teh. Ceuk Bah Oban bari jeung ngaragamang kana dagangan, jumnang tung bangun laliat. Tak kada harus teuing atuh abah atau cakat ka Cilengsar mah. Dua pengkolan oge doge. Wah, aing nyai ceuk saha jara sakitu bulat-bulitna. Aya meureun salikur pengkolan mah. Sageuy atuh abah dengan dua kakenca jeung kakatuhu Tuh ini. Nya. Ngabodor wae nyai mah paingan ngawarungna maju euy. Da geuning nyai mah pinter. Syukur-syukur. Sing tereh beunghar euy. Sing katekan hayang beunghar teh nya ngan kade bisi ragrag. Ceuk Bah Oban. Cakakak seri leos ini dek ngajugjug ka lembur Cilengsar neutepungan Mang Satum. Mangsa alam khususnya cahaya mata poe geus beureum. Molotot teh jiga dina embun-embunan gunung. Bah Oban lempang mapai pudunan mengkol ngenca mengkol ngatuhu dijajabkeun ku recetna sor tak manuk dipirig ku angin leutik nu ngahiliwir. Nebak kana dangdaunan aroyag pating arulang kawas adu ngagupayan bae. Bareng jeung sumurupna panon poe, Bah Oban jog anjog ka lembur Cilengsar. Malahan mah langsung muruk ka imahna Mang Satum. Da tujuanna oge deuk ka dinya. Dagang mah ungkur sampilan. Datang-datang terus uluk salam berjeng ngajanteng di buruan. Ya Burasun. Ya Burasun. Sorak si Abah bedas. Kadenge tepi ka dapur gebrig-gebrig sadat nu leumpang dina palukuh muruk ka tepas. Kolotrak bray panto muka lo hiji awewe tengah tubuh. Pakaiana layu sekar tapi rapi. Allah, geuning aya tamu bade ka saha abah? Punten. Pugu dek ka Mang Satum abah teh yeuh. Aya di bumi atawa Nah, beta parang teuing atuh. Pugu getos dua wengi teu aya uih tapi mangga atuh kalabat. Ceuk eta pribumi nu teu alian iwati pamajikanna Mang Satum. Nuhun bi. Kalacap Bah Oban teh unggah. Gek diuk dina palupuh meni hareran kawas meneng loba semah. Eueuh korsi teu make sama. Pribumi oge gek we diuk deukeut lawang tengah. Pok deui pribumi harita. Punten bade tumaros da abdi teh rumaos teu acan kenal. Dupi abah teh saha jenengan ti mana Banjar Karang Pamidangan. Bade aya pikeun saeunaon mawi nepangan ka dieu. Nuhun bi. Abah teh gasing dicampi enggak dipariksa. Kieu geura. Abah teh katelah mah Oban. Ai asa mah di Cilawu. Ngahajak ka dieu teh hayang nepungan Mang Satum sobat heubeul nu lila teu panggih. Oh, ieu teh Bah Oban teh hapunten atuh abah. Abdi teh hilap deui da geus lami henteu tepana atuh bet. Bisatum teu kebat ngomongna. Manehna ngerasa heran. Lantaran 7 tahun anu kaliwat kungsi tepung jeung Abah Oban teh. Pakaian Bah Oban gining harita mah. Awakna bayuh-yuh lintuh jeung bersih. Kawantu geus berat keur beunghar keneh. Jegut teu aya nu mapakan. Nah, ari ayeuna es tuning sabalikna. Keur begung teh jemrosan deui. Katurug-turug pakaian kucel. Calana dekil di salindang sarung loba tapak ngeroda. Totopong rawing sarta mamawa aseupan loba pisan. Sidik jelas tukang dagang aseupan. Ari Abah Oban surti. Manehna geus bisa neguh kana kayaan hate Bisatum. Nu tangtu meureun kageteun kalinglap ka badi langit. Lantaran kayaan Abah Oban ayeuna teu beda pisan jeung biasa. Asa leuwih kolot dina umur anu sanyana. Tok Bah Oban ngomong kalawan daria. Ulah kaget, Nyai. Abah mah nyaan geus jadi aki-aki. Geus cueut ka hareup pai nunggu-nunggu dawuh ceuk babasa ancam heuh lantaran memang geus kolot. Kali sahos-hoseun maot. Dah kulantaran kitu sameh maot ya Abah teh hayang cepung heula jeung sobat heubeul. Nyubah heula sok sakulah sakoli sakoko sainum es tuning sababait sabamanis. Abah teh panasaran Nyai mun teh tepung heula teh hayang jonghok jeung jenisnya.
nya kumaha kayaan jang satum ayeuna sabada kolot yo. Leres kahartos pisan abah nyaking naku naon atuh abah teh bet janten kieu abdi mah asa pangling teu nyana bet bakal kieu. Dahsyat geus titis tulis merik diri meureun bi kulak canggem bagja awak kudu kieu jadinya. Abah mah jadi sangsara nyalangsa lara tunggara banda bea ku musibah apan basa aya angin hujan ge jeung dordar gelap teh di lembur abah mah loba nu ruksak bi nya anu pangparna teh abah da aneh atuh sawah welasan hektar teh nu abah hungkul ludes jadi tai urung jeung anehnya teh deui nu katinggang sawah abah nu kabawa urung kebon abah nya atuh anu sisi wahangan oge nu pangruksakna teh nu abah deui. Ceuk Abah Oban ngomongna bari papeta. Paroman alum bangun sedih jeung nalangsa. Kutan teh kitu teras kumaha atuh abah? Nya terusnya mah abah teh sasatra gragha darajat we. Tina suhunan kana panyaweran nu salina pangjegudna pambeungharna banda tuning saliuk breh gaina maliuk eueuh ragap taya nyalangsa we lara tunggara matak sedih pugu oge bi. Karunya teuing sing sabar we atuh abah. Geus bi geus sabar abah teh mun diitung-itung ku waktu mah heueuh dibilang ku mangsa mah asana teh hampir jajeg 3 taun ngaula kasabar tapi da teu kuat abah teh bi korban perasaan sok nyeri hate pokoknya mah heueuh sok kasuat-suat ku anya. Kahartos atuh abah kahartos kabayangkeun ka abdi oge wayahna we sing kuat keelanan atuh abah da panginten abah teh capek hanaang abdi rek mirun seuneu heula da can gaduh cai-cai acan naripuh puguh oge abah. Ceuk Bisatum bari jeung cungkeleung cengkat leos muru ka dapur. Leng atuh Abah Oban ngahulang. Manehna mah rada hanjelu lantaran Mang Satum anu ditujuna bet eueuh. Rahuh narik napas jero terus nyarande kana tihang ngahulang miraga meneng. Uteuk pinuh ku pikiran-pikiran anu teu paruguh. Tunda Bah Oban anu diuk dihareup kiwari urang kocapkeun kaayaan di dapur. Nyatana kabi satu. Jangkrik geus loba anu reang di sarada patembalan jeung pada baturna mapaesan alam anu maju ka mangsa murid. Bisatum harita sarua Bisatum oge ngerasa bingung. Lain bingung ku kejoeun, lain susah teu boga beas, teu sedih ku eueuh duit, tapi mangga keur meujeuhna susah hate. Mikiran Mang Satum nu jadi salakina. Lantaran 2 poe teu aya balik, matak melang jeung matak hariwang. Harita komo kadatangan ku Abah Oban, kudu kumaha mutuskeunana? Mangkaning alam geus burit yang hareupan alam peuting. Naon anu kudu dipilampah? Nah kudu terang-terangan ka Abah Oban atawa kudu dititah balik? Ari dititah balik meureun goreng kasebutna. Pirah ku cenah meureunan aya semah diusir-usir. Ari diantep cicing di imah ngagokan kana pagaweanana. Da puguh Bisatum teh keur ngagarap tarekah. Sangkan salakina balik deui. Kudu kumaha ari aing atuh? Bisatum lain mirun seuneu, tapi kalah nyang hunjar lambar hareupeun hawu. Ngahuhulang miraga menang mikiran nu jadi salakina. Ku Bisatum kacipta deui peuting mangkukna manehna henteu sare sakerjap-kerjap acan. Salakina salamat, peuting kaduana teu kuat ku tunduh waktu nungguan amanat salakina. Manehna ngalenyap henteu karasa bakat ku tunduh. Lilir-lilir teh geus raong kongkorongok hayam jago. Ari ret kana cai dina baskom motah kawas ombak, tepikeun ka keplok kaluar. Nya ti harita Mang Satum teu aya balik. Dumasar kanal haeta rahuh Bisatum teh narik napas jero.
Kolotrak aya nu ngolaan tulak panto dapur. Gebus budak halaki kira-kira umur 12 tahun. Ungsrak ing serut bari jeung rarateret, gelehe kalahunan indungna bari pok eta budak. Lapar mak, hayang daharan. Mani heula ujang ngewa kalotor teh di mana atuh wayah kiwari kakara balik. Menitara ingat ka imah hari geus ulin teh. Bisa tum gagelaneng ka anakna. Lantaran anakna kamalinaan ulin. Tas milu moro bagong mak uing amper disantrongan untungnya bisa naik tatang ka jengkol. Bool meni ampir ka Jawa aduh. Calana embol-embolan. Cek eta budak bari jeung nembongkeun calana. Nyawe bujurna bolong. Naon? Dedengnya teh disantro bagong. Bujur maneh ku bagongnya, be. Nah, atuh gagabah teuing ujang. Tama teu kasantro da karek ampir, ieu mah dewasa teh ikait kadahan jengkol. Heuh kajeun atuh, kitu mah. Tapi kumaha ari bagong nu diporo? Beunang tawan teu ujang. Teuing mah. Keur diporo keneh ku batur, lumpatna teh kawetan muntasan wahangan. Wah, mak, ditinggang ku popongko ngajorek nyontrol. Arek nyontrol bawa si Dodo. Untungnya aya mangku hulu bedul di babuk auk nah. Karunya mah irungnya getihan. Irung saha ujang? Nya irung bagong. Karunya teuing nepikeun ka bijil getih. Nya make karunya mak. Bagong mah jahat mah cok mau kan campu urang. Malah cek Mang Uki oge heueuh kebon talusnya lebur sakabonan. Beak diranya aku begu. Nya mah make karunya ka bagong mah. Mageus ujang jung geura maneh kitu. Marek midun sono. Da can ngahaneutkeun kejo hoream mah teh. Moal manikeun bedul mah eti beungeut ya. Make cai tina kelenya. Cek eta budak terus cungkeleung cengkat. Ragamang kana kele nu nangeuh gigireun parakot. Indungna gogodeg tapi teu loba omong. Da heueuh malah ngadirungkeun budak ka cai teh. Jeung alam geus burit jeung wanci sareutna diongkoh. Sanggeus eta budak si beungeut jeung ngumbah suku. Anak mangsa tum unggah teka tengah imah. Lajag lejeg kawas aya nu diteangan. Di imah geus poek lantaran can nyeungeut damar. Mak, naca nyeungeut lampu damar atuh poek. Eta budak ngagorowok ka indungna. Bari jeung uyup ayap neangan sarum. Sanget atuh kumaneh ujangna meni kudu sagala ku inung atuh. Cemporna dina palang dada deukeut lawang goah. Jawab indungna ti dapur, bari jeung jongjon we mamener suluh di hawu. Encan gur seuneu mah kawas anu harese pisan. Ari eta budak kalayang koloyong neangan cempor. Sanggeus kapanggih terus dibawa kana meja arek diseungeut cenah. Cekes ngahurungkeun korek api. Tapi eta korek api teu daek hurung, keleuweuh deui ka indungna. Mak, teu daek hurung. Deangkeun heula atuh ujang. Deangkeun naon geus pugutan aya sono. Ai heueuh. Kumaha tuh jang heug marek mirun sono di can aya sono na ieu teh. Indungna kawas nuling leung deui. Kelah ngome-ngome suluh. Ti tadi encan diseungeut. Atuh ti iseun we hawu teh. Muli daguan ku nu lapar teh mah geus lapur, untung Abah Oban mah geus dahar di warung Nabi Acuy. Budak gagedelig kana palupuh ambek meureun lamun cek kolot teh mah. Pedah eta kaayaan alam beuki poek korek api teu daek hurung. Terus kajewang cempor arek mentas seuneu ka tetanggana. Ngaliwat jalan tepas, barang loh ketepas Abah Oban ngahurungkeun paneker. Jegur hurung di tepas caang. Hah! Gebeg eta budak ngarenjang. Belowor eta cempor dibalangkeun. Goak ngagero. Indungna bakat guruwas deui. Mak, aya juring. Cenah gablug ngarontok ka indungna anu nyang hareupan hawu. Keur mah rada dongko ditubruk ku budak ti tukang. Nyapuguhe teu bisa dicegah deui. Bisa tunyung seruk kana tarang hawu, pipina keuna pisan. Kunaon sia teh? Kalakan nubruk ka kami, halik ya berat deuleu jeung pipi nyeri sia. Ceuk indungna bari jeung ngepret bitis anakna. Gurubug eta budak ngagurubug nyerieun terus ngejat. Ari bisa tumusa pipi anu nyeri, minangka ubarna meureunan. Atuh mehong teh jadi rata minuhan pipi kencak katuhu. Duh mak, aya jurig ditepas. Jurig naon sia teh? Kakolot teh ngarieuweuh wae. Tempo ku mak. Tapi kade sing hati-hati moal pandeungeul sakalian mah bisi ngarekeb ka emak. Ceuk eta budak bari jeung tetep buntangan kana samping.
Bisatum penasaran jung nangtung disakalikeun. Teu sadar yen sampingna dipuntangan atuh porosot sampingna lesot. Jerewek nyarekan ke anakna. Budak mah kegereceman ngarongheap kawas nusawan. Bisatum ngajuang samping anu merosot. Gancang dibabener deui gap kana halu. Cengkat muruk katepas rek ngabuktikeun. Nah nya aya jurig atawa henteu. Barang lo tidak pantot tengah. Molotot ka Abah Oban anu keur nyekel paneker hurung. Breh beungeut Bisatum nu hideung ku mehong. Datang bari jeung mawa halu. Atuh puguh Bah Oban teh muli calangap sungutna bakat kuruwas. Kedewek kana dagangan jileung luncat kaburuan beulecet lumpat bari jeung tulung-tulungan. Jurig, tulung aya jurig, tulung. Cek Abah Oban menikeun kat di babaranting teu nulih kana nanaon. Gebeg atuh Bisatum meurewas. Manehna karek inget yen boga semah. Atuh colohok we neuteub kanu kabur. Les Abah Oban teu kaciri dilegleg ku poekna alam peuting. Bisatum ngaleket teh gubrag halu dipurageun terus ngoloyong muruk ka dapur deuk nyarekan ka anakna. Ngaku ceuk sia teh belegu-belegu teh ngaco lain jurig deuleu eta mah. Nu tadi teh sema cik kumaha lamun geus kieu. Aing kawirangan bisi majarkeun teu hormat ka sema. Dasar anak kurang ajar ka kolotengan ngaliriweuh we. Bisatum huntuna kakelot. Panon bolotot dampaleungeun geus meber-meber we hayang nyabok ka anakna. Untung katahan keneh. Itu cieu mah kanekan kawin. Daga-daga sia mah jadi kabur kumaha lamun ngomong goreng ka tetangga. Meureun mah nu kawirangan sia. Nah, Budak teu ngartieun. Rada ngadeg-deg deui sieuneuan. semasa hade-hade yang nyengetkeun cempor ngaran di imah caang. Nah, ai kumaneh kalah disebut jurig. Puguh jelema anu ditepas teh lain jurig. Nah, atuh teu ngabejaan ka uing mah. Megeus sia, Jung, menta seuneu ka Bimimin. Marek bedu sono jeung poek deui buru sia. Da jamanna oge dialungkeun tadi bakat ku sieun mah. Itu si Gejul meureun beak minyakna. Makanan teu gablag deui. Nah, ai maneh sia Gejul teu kapalang edan. Jig menta jeung minyak-minyakna kalian ngahutang heula kitu. Ke digantian mulo mun geus boga. Indung eta budak kakerot nahan amarah. Atuh anakna teu bisa majar kumaha jeung sieun deh. Terus ngeteyep ka tengah imah uyup aya paratihang. Da puguh poek. Jol katepas terus nyangan cempor nu tadi dialungkeun. Teu wudu rada hese da puguh poek. Tapi sanggih disasar salila-lila gerwal kacakral. Ku eta budak terus dibawa kaburuan muruk ka imah tatanggana. Tekung sila eta budak geus datang deui berjeung wawa cempor anu geus surung. Geus diminyakan ku tatanggana. Atuh bray di imah caang. Kumaha ceuk Bimimin? Nanyakeun aya naon cenah mak? Kumaha jawabannya? Aya jurig ya kitu ceuk uing teh. Tuh nya. Nah, atuh make dibejakeun aya jurig, bisi majarkeun heueuh. Jangan jengeun Bimimin oge mah cabab si Abah nu tadi gogorowokan majarkeun teh aya jurig, malahan malumpat mulu ka gaduh ronana. Nanya naon deui Bimimin teh? Kawas naon jurigna cenah? Terus dijawab kumaha ku maneh? Jurigna teh hidung, cek teh beungeutna kawas emak. Ih, nah ari sia ku nulus tonyong sia sarua bejeng nyebutkeun yen aing teh jiga jurig. Sia teh uyahan teuing. Bisatum ku kulutus. Op kana cempor terus dibawa ka dapur maksudna deuk nurun sene. Keayaan alam di luar harita teh poek mongkleng Butaradin. Langit menikeun ka angkeum. Bentang-bentang can aya nu tembong. Geus puguheun atuh bulan mah da keur kagok tanggal harita teh. Ari anu kadenge iwati surah jangkrik jeung gaan anu reang patembalan jeung baturna. Mangsa alam teu karasa. Harita teh kira-kira wanci Isa. Abah Oban ngajejentul di garduh ronda. Ambekan ngahega keneh kesangucur masihan baju. Asepan digugulung da bisi tinggalin. Heug modal usaha tapi.
Bah Oban red ka kencah red ka katuhu sugan jeung sugan aya jalma keur tambah keung. Tapi lamun teu asa urang-urang acan. Imah-imah jarempe kawas anu taya pangeusina. Buruan paroek deui anu nyeungeut lantera. Ari reungit jeung ramatuk sukan-sukan asa aya rejeki gede namrong kana awak Bah Oban. Pating harieng kana ceulik metak jengkel. Ngahib. Nya iraha batur rek jiga aing ti baik ngomong ge. Iraha aing rek kawas batur ti berada angeunna. Hate regro. Nya ari aing kanaon teh ngeningang di sial we. Jeung reungit deui. Cek Abah Oban ngomong sorangan. Terus ngeplok kana beungeut, keplok kana bitis. Sabab dicocok kamanya Aisyah jauh-jauh di jugjug anggang-anggang di tiangku aing. Aing geus tepi teu kasampak. Nya sia teh beakeun ku sorangan. Mun bagi-bagi jeung nu sejen ulah aing bae. Pokna deui si Abah. Barejeng terus gagoredag dina palupuh garduh ronda. Panon kucap kicip neuteup ka langit anu poek mongkleng. Lamunan mah kumalayan ka mana meuni. Sawangan geus ngider ka mana bae mikiran anu teu puguh. Barang si Abah keur ngahulang kitu, anak korosak-korosak aya nu kokorosakan tukangeun garduh ronda. Bah Oban teh nyahueun yen dirinya teh kebon harieum ku kakayon anu garduhna rada anggang ti imah, tapi deukeut ka jalan gede. Leuh, gebeg si Abah ngorejat hudang. Culang cileung berjeng jajantungna mah ratu. Hate lenyapan gado norokto kawas nu kabulusan. Bah Oban kacidaruasna sok sieun aya jurig atawa bagok. Geus jodohi pikasieun nya hanyaon ceceh. Pokna Bah Oban berjeng terus uyup ayap gap perhatian. Maksudna mah mun aya nanaon kari narekel naek we cenah. Sabot kitu kadenge aya nu sada hohohan jeung sasagrok. Atuh puguh Abah Oban meninggal lenyap hatena. Kalawan teu mikir deui tarekel we naek. Terus ngagantung dina pamikul garduh ronda. Muntang kudua leungeun suku oge atuh dikaelkeun ngerah page. Ari tonggong ngagarayot ka handap. Adam jaga saga bagong cek geurentes ning hate Bah Oban bari jeung leper. Geduk korosak kadenge aya anu ngadeuketan ka garduh. Ari dereret teh kaciri da puguh poek. Bah Oban geus teu puguh rasaan. Manehna hariwang sok sieun leungeunna kesel. Terus ngaresok kalosotan gubrag weh ka handap jigana bae langsung disontro bagong. Eta kasieun jadi kanyataan. Perbawa hate anu henteu teteg jeung jajantungna anu teu weleh ratung. Leungeun teh jadi leuleus. Suku sing sireumeun karasana. Nu akhirna awak ngoyonon beuki ka handap. Ngagantung ayun-ayunan hate lenyapan bujur rampodan. Nah ay barang keur kitu geduk ka tonggong aya anu ngadupak. Tina awahim ku leuwas leungeun jeung suku leso. Gebut murag kana taneuh. Napas katahan kaluar anu teu paruguh tina bujur Bah Oban. Atuh Bah Oban meuli buncelik arek ngagero obosaraan. Atuh ukur sungut calawak bari jeung ngarongheapan jiga titeleup. Kadenge sora bagong. Atuh pugu Abah Oban teh beuki sieun. Tungtungna mah murungkut bari jeung ngayak-yak. Pok ngomong sabolong bentor bakat ku arah. Beg bae aing mana janek diteuleui buleud oge bagong. Duh. Nya sang sarat teh beut hidup wae. Asa kabina-bina teuing. Nyana arek kieu mah moal datang ka Cilengsar jeung tibatan di sangsara mah hos we beunghar. Bagong sasagrok. Geduk kana bujurna Abah Oban aya anu ngadupak. Kaambeuna teh bau hangru. Atuh Bah Oban beuki sieun bae. Terus huda ngalaunan ngarampayakan bakat kesoak.
Gedug bincurang dengar tetapakan atau menyengir bakatku nyeri. Seueur nyawa kana hulu angen. Ijeuh. Nya kabunya-bunya teuing. Ai teh hayang teh heueuh lamun rek maehan ulah disiksa heula kieu. Ceuleuh we buleud-buleud lah. Bluk bah oban nang kuban. Panon ti papareket dipeuremkeun. Geus prasarah sumerah. Arek kitu arek kieu oge geus ngarap-ngarap dicabut nyawa. Tapi aneh. Waktu cukup mangsanya kapan? Cang para pamirsa, ye carita urang tunda heula. Insyaallah enjing mangdi diberi seluruh bagian anu katujuh dina mangsa tur acara anu sarua. Hatur nuhun kumarupi perhatosan jeung kantun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.